Teruas nya bersyukurlah alhamdulillah lamun kagebah reuas ditandana urang teh jantung teh normal sehat dar itu tuh normal gue dianjurkan ke dokter oge ya nembe bade heulan teh pami ayeuna kagebah reuas berarti normal lamun kagebah kadonya liksik teh hariwang tuh jadi nggak heureuy atuh pap nih. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan wilujeng patepang dina sesan anu kadua. Sim kuring sapara kaca ti keluarga besar Arya Budaya Nada nyarengan ngahibur ngareah-reah kanggo keluarga besar anu dina waktos anu nuju sami kempel ngariung ngumpul tinu jauh pada sunduk tinu anggang pada datang dina raraga bakti sosial khitanan masal anu diselenggarakeun ku keluarga besar PSBS Paguyuban Sosin Bandung Sejahtera diwuwuh kureng-rengan ais pangampi para papayung agung aparatur kapamerintahan nu aya di sabudeureun ieu patempatan nu aya di wilayah Cirangang Desa Jatisari Kecamatan Kacangkuang ya Kecamatan Cangkuang Kabupaten Bandung Provinsi Jawa Barat Negara Republik Indonesia. Aturan kau kasadayana bagitunya ini wilujeng siang oge wilujeng kamurang kalih anu dihitan moga-moga saparantosna dirahetan sing enggal sehat sabihara sabihari deui janten jalmi anu soleh anu ngabakti ka ibu sinareng ramana kanusa sareng bangsana janten jalmi anu turut tumut taat kana ajaran sepuhna taat kana ajaran agama kali dari agama ya supados nyangkolong tinggal waktu penginten ti keluarga besar Arya Budaya Nada disarengan ku pengeras suara sound system di Arinda Audio Sound nyarengan oge disarengan goreng-gorengan para musisi yang sudah siap untuk menemani kita bersama berjoget ria berdendang ria dan juga tidak lupa ditemenin sama yang lucu-lucu gini ya sama MC-nya ya yang sudah tidak asing lagi kami perkenalkan saya Stephen William nyarengan kanggo wargi-wargi sadayana soalnya arapaleunana Stephen William sama wajahnya mirip si Boy tadi oge di ditu kene di legok itu kene di main di mana Boy di ditu di PSBS ya belah dia anu gorona gancang pisan boy wah jatuh teh lain ngagoroan artis gancang gitu mah ya urang buka hiji tembang satacana para artis anu bari tampil marengan kanggo kasadayana keluarga besar PSBS anu tercatat di sim kuring kirang langkung artis-artis anu bari tampil kirang langkung aya kana 748 artis anu bari tampil mugi hatiasa muni ngabohong teh kabina pina cenah saur ibu anu di ditu ya oke dieuyeban ku reng-rengan para donatur-donatur di PSBS obos-obos bandar-bandar ya pokoknya mah siap insyaallah kin ku sim kuring dipersiapkan panginten daftaranana supados nyarengan ngahibur ngarah-rah oke disarengan ku kuda renggong di paguyuban mana kuda renggong di tim mana Tanjung di Tanjung saha wae namina ya oh si Kobra lain oh si Ujang kadenya ngajejek anu keur lep hariwang pateruas HP di deketan kuda padahal moalnya si Oyag Tanjung ya putra Oyag dia baris nyarengan kapanitia panginten nyohonkeun palataranana di rada dilegaan di payun korsina 2 baris mah dikapengkerkeun margi kapengker masih kene lega. Yo, urang kasangkeun panginten sate asana menyerangan para artis aya daftaran artisna saha wae aduh MC teh ieu mah rupa-rupa pisan teh apal dinya manggil saha teh ayeuna ya sate asana panginten urang sangka dina season anu kadua urang kasa dina laguna Junan spesial oke buat obosku Banar Murray nu aya di Cimahi kalarasan nuju Manco ngalangkungan live streaming Tasya Akila ya jangan lupa di subrek ya di KLS ya. Yuk, orang kasakan dina laguna Junan. Sor, sambil persiapan penginten orang kali anu dihitan gini pada ditaikeun kana kuda. Mangga.
Pengantin heula sok pengantin sunat heula nu bade naik pengantin sunat ke pami pengantin sunat nantos abah ge bade naik kana luhur kuda. Sarka warga Cirangan sadayana sabudere Desa Jatisari, Desa Malasari, Kecamatan Cangkuang. Ayo kita bergoyang berdendang riang. Di saranganku akuna Aago Nyeleng biasa dicek di TikTok. Wengi tadi salira nembongan deui dina jero pangimpian anjeun imut sajorela gerguri tambah dibelah dinten ieu salira nembongan deui dina jero panglamunan anjeun imut sajorela gerguri tambah dibelah duh junjunan duh junjunan dewele kabayang bae duh junjunan duh junjunan dewele jadi impian disarankan ke para obos-obos. Sarangan para donatur sadayana barakos nyarangan dina bagus saya. Bos Royan, Bos Cece, Bos Amin, Bos Ebir, persiapan dinten ieu salira nembongan deui dina jero panglamunan anjeun imut sajorela gerguri opos-opos sadayana tambah dibelah duh junjunan duh junjunan dewele kabayang bae duh junjunan duh junjunan dewele
jadi impian. Dujung-jungan, dujung-jungan, dewele kabayang baik. Dujung-jungan, dujung-jungan, dewele jadi impian. Hari saya kepen hadir pamoga lawak dina sasana kedua dina lagu Junjunan. Aya pamanut lagu deui saha? Ibu, saha wae Bu? Ya, sambil persiapan oke, penginten pami para sering sedang dosna para biduan, para artis kita panggil ya, dikarenakan artisnya sebanyak sekali, ada 187 artis, anu tos dipersiapkan penginten orang panggil tilu-tilu heula. Ya, di antabisna aya Neng Via, Neng Arti dan Neng Iis anu baris nyarengan, tilu-tilu biduan orang siapkeun, orang standby keun di luhur panggung sambil nyarengan para obos-obos di antabisna aya Bos Koyat itu K R L. Oh Bos Royal, Bos Cecep naon ya? Ya Bos Cecep sayur. Ya Bos Amid, Bos Ebir. Hah? Ebit? Sinulisnya sih bener atuh ya. Nih jadi disangka tuh bisa maca. Padahal ya, Bos Uji bener. Ya. Bos Ane. Bos Ane. Bos Ari. Ibu mah meni teu bener Bu. Ya Bos Kuncir weh pokoknya. Aya, araraya ya. Bos Haji Ayi tunggal aya. Nah geuning can aya ka dieu salah Bu. Sambil mempersiapkan sambil bacakan para artis, para biduan, yuk orang kapayunkan absen heula ya Bu sadena. Ya, sambil panggil para biduan, para artis, yuk orang sasangakeun di atabisna anu parantos siap aya Neng Arti, Neng Iis, Neng Via. Ya. Soal jojogedan hela opos-opos nanti dipanggil ku abdi. Bur ada diperjelas di tulisanan aku cetak tunggu aksara paragi meuli obat. Lain teu kaharti emang teu bisa. Ya sambil persiapan para biduan, para artis yang bertiga aja ya ke atas pentas untuk menghibur anak-anak sunat, anak-anak hitan. Tadi ada yang bicara bosan kita tadi cenah si eta wae nu nyanyina cenah. Da urang Sunda mah sok aya paribasa walaupun ieu aya lila-lila teuing mah sanajan kasep oge lucu anger we bekalkeun aku bosan. Boy. Rajin ngobrol gitu. Yo, aya ngantos walaran oke ngantos persiapan para biduan. Ngantos obos-obos ka panggung. Urang kasakeun dina laguna ngantos saweran walaran. Persiapan Bos Cecep, Bos Ecep, Bos Wandi, Bos Ujang Aji, Bos Jaja, Jari. Cinta kuring esku kersalira moal rek udara subaya anu mawi gelis ulah recang saya cinta aa moal rek udara subaya sumpah akang tos diikrarkeun mugi wae tong disapirakeun
Akang bener cinta, akang benernya cinta akang lain cinta pupulasan. Luas lautan, luhurna gunung manglayang, moal burung ku akang berisi sorang. Dikeun ciri bukti cinta akang anu suci, mugi wae nu geulis salira nampi. Prak gerak bisa Bos Royal kawitan akang anti waleran cinta tianjeun. Mangga Bos Royal, mana Bos Royal cobi ngacung. Buat Cecep Pampung Sayur, Bos Haji Amin, Bos Ebit, sor para bos. Bos Ade Kucir, Bos Uji, sabaraha hawe heula ngalarisan. Da sanes tuangan nyalira ieu ge bakal dibagikeun di ditu ge. Tong hariwang. Sumpah akan terus dikarkeun, mugi wae tong disapirakeun. Akang bener cinta, akang benernya cinta akang lain cinta pupulasan. Bias ku amplop pakai bias. Luas lautan, luhurna gunung manglayang, moal burung ku akang baris di sorang. Dikeun ciri bukti cinta akang anu suci, mugi wae nu geulis salira nampi. Prak gerak-gedakeun, prak geralisankeun, akang anti waleran cinta tianjeun. Sekali lagi guys, yo, and one, and two. Luas lautan, luhurna gunung manglayang, moal burung ku akang baris di sorang. Dikeun ciri bukti cinta akang anu suci, mugi wae nu geulis salira nganti. Prak gerak-gedakeun, prak geralisankeun, aa nganti waleran cinta tianjeun. Sekali lagi, oke. Gendra, ecu. Luas lautan, luhurna gunung manglayang, moal burung ku akang baris di sorang. Alah hatur nuhun. Dikeun ciri bukti cinta akang anu suci, mugi wae nu geulis salira nampi. Prak gerak-gedakeun, prak geralisankeun, akang anti waleran cinta tianjeun. Borok tak tak borok ping ping bangdung blang. Oke, Bu. Ya, buat para biduan, para artis yang sudah siap untuk menemani kita bersama, ada Miss Via, ada Miss
Arti yang akan datang dari sudut biru dan disusul oleh Miss S yang akan datang dari sudut merah. Ngapa gue dek tinju? Cing torojol tijul kororiu ya. Nah, dari abah manggil deh. Yo siap, kudanya sudah siap digoyang. Hoyong lagu naon kuda? Nyada ngajak obos pantai ka dieu wae. Nya, padahal itu diseratkeun ya. Ongke cenajang biduan menikah nah hasieun nyawer ka Bah Adis. Tong hariwang bos, nyawer ka Bah Adis mah lain yang kepentingan pribadi. Di mana kengeng saweran di dieu ge ku abi bakal dipasihkeun kanu hak nampina. Kalasan abi ge sami Bah Adis oge nuju gaduh program nulung kanu butuh nalang kanu susah di mana kengeng artos saweran dipasihkeun kanu hak nampina nyaeta pun bojoh hoyong meser kasur. Ya, no itu terus deklok tengahna mun ngagoler sisi pada sisi teh eling-eling di tumpang tindih we gitu. Da etana kasurna teh kitu tah miring teh segitiga ka handap. Ya isuk-isuk teh ngagunuk we di tengah-tengah. Siapnya bosnya? Tong hariwang pokona mah. Ya, dasok dibagikeun gobi ge aya kana gas, kana listrik itu ge nya. Tadi karena kepentingan searah. Ya, sambil persiapan para biduan. Aya lagu naon atuh sakti obosela sambil majengna para artis nuju dararangdos keneh. Bos Wandi sepi, anu mana Bos Wandi? Oh, kopiah Bang Pitung. Abi teh wengi teh tadi pas di kontak ku Ibu Win cenah kade alamatna di Cirangang. Jol pas bobo deui ngimpi nungtun muning. Digantelan di sapu tangan. Itu saha anu acuk beureum teu jauh teu nyambung ya. Itu saha anu ginding si horeng teh Bos Wandi bade ngarencangan gitu hartosna teh seperti tadi sebelum zuhur ya udah ada di sini ginding para biduan para artis. Oh kelihatan ya yang pertama ini adalah Miss Via. Oh nih Miss Arti yang pakai baju kuning ya. Oh berem disusul dengan Miss siapa? Miss Risma dengan kostum berwarna ganola, ya, ganola, dan disusul juga ada Miss Via, ya, dengan kostum yang tidak kalah indahnya. Ini kostum memakai warna bulau langit, ya. Makasih para musisi Makmam dengan penampilan dari salah satu kontainer juga ya di channel Tasya Akila yang selalu eksis ya mulai nama panis di luak ya kumargi para biduan para artis tos aya di luhur panggung panginten dia acara urang cekapkeun wae dugi ka saring senang kayaknya mau ditutup neng ini aramut neng nyaranak mik nyalirat teh onte siapnya obos-obos aya catatanana di AA nya tong maragil abah kade AA nya AA teh abah cek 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 bersama kumaha bah iya itu aparat itu di itu teh diganyen teh itu kadus aparat perselingkuhan mereka mah di panggung salah sawios kontainer ai ngobrol menit teu make dadasar pisan. Oke mungkin sebelumnya bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah itu di Nularaga Tasyakur. Ya, Tasyakuran ti Paguyuban Sosin Bandung Sejahtera dalam rangka hitanan masal bakti sosial. Iya, luar biasa. Barangkali udah ada atensi permintaan lagunya dari keluarga besar Bandar Sosin. Iya. Iya. Desa naon itu kan? Ini teh Desa Jatisari. Jatisari. Ada dua desa juga ya, Desa Malasari. Malasari. Para memang Cirangang we sabudeurna. Kumaha Kang Usep, saya permintaan laguna Kang Usep di keluarga besar Bandar Sosin Desa Jatisari. Aduh.
Neng Arti. Ya, aduh. Regreg beb kiamanya. Regregnya orang tuh. Udah di absen ini bos-bos luar biasa. Ada 5.000 bos di sini ya. Ya, alhamdulillah ya. Terima kasih buat bos-bosnya, Bos Royal, Bos Cecep. Ya tidak bisa disebutkan yang lainnya ya. Saking banyaknya gitu ya. Alhamdulillah mengadakan syukuran hitanan seperti ini, mudah-mudahan rezeki yang dikasihkan kepada anak-anak yang hitanan tergantikan dengan yang lebih ya. Iya, berlipat-lipat ganda. Betul. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Iya. Ya, barangkali ada atensinya. Sekarang ada hiburan katanya ya. Coba kita panggil dulu Arti, ada bos apa aja tuh? Ada Bos Royal. Bos Royal. Yang pertama, Cik. Cobi Bos Royal anu paling mana? Nah, kita absen dulu. Ada, Bos Royal. Ada ngacung, ada Cobi. Hadir. Oke. Yang kedua ini ada Bos Cecep. Dia nanya, kampung sayur? Bos Cecep kampung sayur. Bos Cecep kampung sayur yang mana? Luar biasa sekali. Hadir. Bos Master. Iya, betul pisan. Kotak amalna tos disayogikeun di pali dia bilih bade nyumbangkeun sebagian hartana kangge. Sebagian hartana kanggo anu membutuhkan gitu ya. Siapa yang membutuhkan? Ini perut Dede, akan Dede membutuhkan. Dede membutuhkan, ada Dede mah. Mana Dede mah ieu. Naon? Gadis. Oh, gadis. Jantan sangat membutuhkan gitu nya uluran tangan. Dari bos-bos ya. Ya, sampai menunggu atensi Cobi atas ayata acan. Atas ayat pamunut nati ibu-ibu na oge mangga di warga sekitarnya. Di Jatisarinya ada. Keluarga besar Jatisari. Keluarga besar Jatisari. Gimana buat bos yang di belakang nih? Udah ada permintaan lagunya langsung aja. Bos Royal gimana? Ada atensinya belum? Belum. Belum, kita kasih koleksi Cena Beb. Ya. Oke, semua ada atensi dari keluarga besar Kampung Jatisari ya. Kita kasih dulu satu tembang yang cukup manis, lagu koleksi dari kita. Ya, masih di sarang gentra katineng di Palidiana. Oh, siap. Pada Ayeuna, siap. Langsung dikasih aja ya Ayun Puntan. Tak etanya. Kita kasih yang cair aja ya gitu ya. Supaya serada haneuteun gitu ya. Kah? Dari ketua. Oh, siap. Pak Bang, oh ya, Bos Bang ya, ketua kita ya, alhamdulillah. Gimana Bos Bang nih, masih ditunggu ya? Tadi hayang naik, Beb. Ayo Beb. Hayang naik terus siap ya. Bos Bang, diatur anak kapayu Bos Bang.
Ayo buat bos-bos yang mungkin masih ditunggu nih ya. Mau dikodok, kemana Dede Pria? Ya, betul. Lagunya Ayun Bambing. Bambang. Ayun Puntang ya. Ya masih gimana buat para bos-bosnya ya. Masih ditunggu atensi lagunya. Betul. Gimana nih Kang Usep? Ya, Kang masih buat Usep, abos-abos mana Kang Usep? Hah? Kang Usep anu mana Kang Usep? Masih banyak obos-obos di belakang sana ya. Sebatkan deh, Beb. Mohon, ada Bos Haji Amit. Coba Bos Haji Amit, bagaimana Bos Haji? Bos Haji